Aduh, aduh, aduh. Dengan tua sih nu serius gitu nu HP. Eh, buku ya serius ya. Kumaha? Urang teh keur neangan ieu di Google. Neangan naon? Dokter bedah di Banjar, tapi teu manggih wae. Dokter bedah. Heeh. Sugan atuh aya nu wau. Masa aya urang teh kira. Asa heueuh aya boga heueuh. Kawawuhan teh urut babaturan. Eh, urut babaturan, babaturan. Heueuh, eta orang Ciamis. Ngaranna teh Indra eta. Tapi daekeun wae ka dieu nya. Daekeun lah minimal emang jeung naon gitu. Bikin dokter bedah. Eh, urang teh ti kamari teh udah ka ditu ka dieu neangan dokter bedah teu manggih. Oh, Butuh pisan duh. Bisa emang ngegering. Eh, urang teh kan loba pagawean ye. Heeh. Itu balong naik dibedah euy. Sugan dokter bedah bisa euy. Rek ku sorangan mah capek. Kan kita ada konsep atuh wa. Aduh, Apa? ku pakai. Sarua dokter bedah bedah ngebedah. Beda eta mah ngebedahkeun balong mah atuh ku si Mang saha atuh kitu. Aduh.